Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngeprikeun 1.500 hafid tur hafidoh pikeun ngajarkeun ilmu agama di sakumna desa di 27 kabupaten tur kota di Jawa Barat poe Kemis mangkukna. Eta gubernur anu loma disebut Emil teh boga target sakumna desa di Jawa Barat boga saurang hafid atau hafidoh dina taun 2020. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngeprikeun 1.500 hafidz jeung hafidzah pikeun ngajarkeun ilmu agama di 1.500 desa di 27 kabupaten jeung kota di sakuliah Jawa Barat. Eta sakumna tahfidz Al-Qur'an dina program satu desa satu hafidz atau sadesa teh nampa pancen pikeun ngelatih warga desa sangkan katalar Al-Qur'an. Ridwan Kamil nembrakeun ngaliwatan program Sadesa dina taun 2023 ulah aya desa di Jawa Barat anu henteu boga warga anu katalar Al-Qur'an. Disagedengan eta, cek Emil kitu nenehna eta Gubernur Jawa Barat sakumna hafidz tuta hafidzah teh kapapancenan pikeun nyinglar paham radikalisme. Yaitu Jabar Juara Lahir Batin, sekarang ada 1.500 hafidz akan dikirim ke 1.500 desa, ya, tipe A ya. Tipe A itu yang sudah hafidz dikirim melatih minimal 10. Nah 10 ini akan diuji di akhir 1 tahun atau di akhir 2 tahun. Jadi tim apa kayak patriot desa ya, tapi itu mah ekonomi. Kalau ini pelatihan Al-Qur'an 1 sampai 2 tahun, minimal 10 anak desa bisa hafidz 30 juz kira-kira. Eta prak-prakan ngeprikeun 1.500 hafidz tur hafidzah teh kasinugrahan rekor muri. Lian ti kitu, prak-prakan ngahatamkeun Al-Qur'an 250 balikan jero 2 jam ku 1.500 hafidz tur tahafidzah anu dilakonan samemehna ge nyangking rekor muri. Lianti Sadesa, 7 program kautamaan sejena keur memejehna dikokolakeun ku pamarentah Provinsi Jawa Barat, nyaeta Maghrib Mengaji, Subuh Berjamaah Keliling, Zakat Digital, One Pasantren One Product, English for Ulama, Dakwah Digital, Turta Perda Pesantren. Budi Hartati, Bandung TV.